Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam la yaftinannakum syaitan. Wallahu a'lamu bi muradihi. Ya bani Adam, anak-anak Nabi Allah Adam, la yaftinannakum. Ojo gawe fitnah temenan ing sira kabeh ayudin lukum tegese nyasarkeun ing sira kabeh as-syaiton pokok setan ay lakat tabi'u tegesna aja mengikuti sira kabeh punya setan patap tanu pada sebab kafitnah sira kabeh kama wajah kaya barangkan tutukaken ya si setan abawaikum indung bapak karone sira kabeh dipitnah kalau sebab fitnahnya setan dikaluarkeun minal jannati di sawarga yanzimu anhum libasahuma hale mocok dia si setan halun yalapat yanzimu itu dibaca anhuma saking karone kabawai atau adam langkah liuriyahuma kepontani ngalikaken dia si setan huma ing karone ya adam hawa kabawai sawati ima ing kemaluanane ya Adam lan Hawa bahwa innahu satu punya setan syaiton tegas setan ya rohum iku ningalikaken ya setan hum ing sira kabeh wa tegasna ya setan wa qabiluhu lan balad-balad tentarana ya setan aidunu tegese balad tentarana setan min haisu saking tempat haisu makanya karena sudah tidak ada tidak mungkin lagi dari haisu kabagi dua ayat haisu makanya ayat haisu saktia min haisu saking panggonan tempat la tarawna orang ningali istilah kabeh ya setan lan qabil atau pati al-salihim lalu lembut-lembutnya pirang-pirang jasad seton wa qabilu awadami awalihim atau onanana pirang-pirang warna seton dan qabil inna satuni sunanaku inna satuni sunanaku ya alai wanaikan saya ini pirang-pirang setan awliya ing tidak pirang-pirang kekasih akwanan tegese pirang-pirang pembantu wa qurnaan lan akwanan lan pirang-pirang pembantu wa qurnaan lan patu qorin lilladina kari memakai kabeh la yu'minuna orang iman yang sadadina kabeh qarinun wa qurana alimun wa qurana'i lan bidang-bidang qarin patulan lilladina kari memakai kabeh la yu'minuna orang iman yang sadadina kabeh wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik dina ayat ya bani Adam ya ayat masjid termasuk lanjutkan cerita sameme masjid kene termasuk ayat wajah munasabah wajah perjalanan munasabah anu kesinambungan dina ayat sameme historis ayat sameme latar belakang ayat sameme ayat anu ieu Allah Ta'ala nyaritakeun tentang
sejarahna Nabi Allah Adam sareng istrina wa Hawa para sadaya. Saparantosna diturunkeun ku Allah ka permukaan jagat Nabi Adam beserta istrina Siti Hawa. Rai otomatis para sadaya Siti Hawa teu mawa baju surga, Nabi Adam pun sumawa. Tetapi Allah Ta'ala ngadamel tibahaneunana tibahaneun baju itu diantarana berupa kakangkala anu daunna bisa dipake dibiting dipake untuk panagaw jenis saja bisa jadi. Kemudian Allah ngadamel di tempat kehidupan Adam dan Siti Hawa bahan-bahan gaya bahan dinginum diayakeun menurut Allah menurut awi menurut kalapa aya patokan dan saja kita bahan kakak Allah nurunkeun karena sampai tidak ada zaman Nabi Adam kapal saudara kalapa supaya bisa ngalanjutkeun ngesigan dan jagat raya Nabi Adam jeung Siti Hawa kelak bakal bogaan bakal kuliah turunan di surga diturunkeun ka dunia dia kalawan teu mawa pakaian surga kanjang. Tak usahakan itu lamun urang ningali kisah Nabi Adam jeung Siti Hawa urang selaku kuliah urang teh ka Allah dipasihan orang cek Allah ya Bani Adam anak Adam bila urang udah di Adam anak-anak Adam mulai pada zaman Qabil di Habil antara orang zaman orang ya Bani Adam kurang wanita kurang wanita layak dinanna asyaiton awas ulah dupikeun kapitnahnya memitnahnya nyasarkeun ka anjeun kabeh setan awas artina aya latak tapi awas ulah mengikuti anjeun kabeh kana jejak orang setan itu mengena patah tahu lamun anjeun mengikuti lamun setan jadi wanjeun setan bakal terjadi perfitnahan agama merajalela di lantaran fitnah setan akan sangat membahayakan sakumaha membahayakeunana ilmu bapak anjeun Adam jeung Siti Hawa diusir ku sabab fitnah setan di surga dunia kama akroja abawaikum bi fitnatihi minal jannah sakumaha dikaluarkeunana Adam jeung Hawa sebab fitnah eta si setan kaluar minal jannati di surga itu banyak. Lalu kapal eta pakaian surga ka dunia yang sing anhuma libasahuma pakaian kasurgaan Nabi Adam jeung Siti Hawa dipocot kaya-kaya ku setan gara-gara setan keluar ka surga ulah pakai pakaian supaya naon memantap itu lam akibatna wardi yauma sawatihima akibatna dengan tujuanana eta si setan emang supaya hadeul kemaluanana Adam jeung Siti Hawa supaya isim itu sagawe makhluk aya innahu sa'annana si setan sudah dengar ya Rabbukum huwa qabiluhu
ningalikeun setan karanjeun kabehan si setan teh wa qabiluhu innahu sa'nyana setan ya ningali setan itu karanjeun kabeh setan jeung sakabeh bala tentarana ningali min haitsu dina tempat la yarawnahu anu ajeng mah ningali kana setan jeung kana bala tentarana setan lilato fatihat sadihim karena saking lembut-lembutna jasadna eta setan jeung sakabeh balat-balatna jeung daya warna setan jeung balat-balatna inna sa'nyana kami nu agung Allah ngajadikeun eta sakabeh setan dijadikeun pembantu dijadikeun kakasih dijadikeun batur dikeun saha dikeun jalma-jalma nu teu iman ka Allah jeung Rasul itu ayatna para sadaya lamun urang rek nasdikeun ayat diajar walaupun urang catatan geus ya teh berarti penyebabna Nabi Allah Adam turun ke dunia sehingga teu berpakaian gara-gara fitnah setan atau setan sehingga membuat kebebasan maka dengan kebebasan setan bisa nuntut setan Nabi Adam di awal tanpa berbusana dan dunia urang teh hidup di Indonesia deketna di manehna urang ngerasa tenang merasa daya zaman urang adalah zaman yang penuh dengan kebebasan. Aya sabana kebebasan nu aya di daerah urang kota pun ditaliti urang ada 3 kebebasan. Liberalisasi kebebasan, liberal bebas. Hiji liberalisasi investasi, anu kedua liberalisasi informasi, anu katilu liberalisasi ideologi. Itu kebebasan telah terjadi. Hiji liberalisasi investasi, hari investasi dibuka di negara kepala pejabat tinggi luas pintu masuk di luar daerah di luar negeri saja lama anu boga duit berinvest masuk ke negara orang ada lupa kita anu nyeun pertambangan baik anu nyeun perpabrikan baik anu nyeun perhotelan baik anu nyeun tempat perjudian baik eta pulau soleh budakna perjudian lain boga umat Islam. Bos terbesarnya adalah orang Yahudi, orang Nasrani. Eta menjajar di kota sampai ke daerah-daerah. Pada saat mulai aya, ke kota-kota mulai saya, perdiskotikan, perjudian, gudang minuman, yang saja beda. Lain boga umat Muslim Yahudi Nasrani. Jajah, kalau orang jajah ketika pantai Carita, ditinggal kurang hotel rumah, dia jangan sampai ke kamar itu dan buka kiai lain, buka Yahudi di Nasrani. Ya orang kerajanya lagi turun mereka Tanjung Lesung, datang ke Tanjung Lesung, buat kita bangunan arah yang negara tempat maksiat, ada buka Islam lain, buka Yahudi di Nasrani. Maka dibuka Indonesia pintu lebar-lebar bagi orang luar untuk berinvestasi ke negara kita. Sepintas mungkin ada keuntungan negara orang kasih kali maju lantaran loba itu kita sebagai negara orang sepertinya ya keuntungan lantaran anak-anak orang sekolah lalu seperti ngalah putih yang menjadi karyawan di PT di pabrik tetapi orang di jerok nakapir Yahudi Nasrani anu berinvest ke negara urang teh nah itu keuntungan meruk dibawa ke negarana itu gara-gara bebas berinvestasi ngapun aya keun sejarah di anu kadua urang teh politik dijajah liberalisasi informasi bebas itu melalui mana? Melalui media cetak, media elektronik, melalui TV, sapaket, melalui HP,
Itu apa tempat informasinya jalma-jalma Yahudi Nasrani sejarah aja kalau kan gitu. Nah untuk pabrik ayat tinggal melik orang diklik Bukir Rahman ayat jalma itu pakai celana itu kebebasan berinformasi tidak apa eta HP dibuka lain orang Indonesia baik seluruh dunia anunya pengen HP bakal HP naonan anu tercatat anu tertayangin HP asal syarat ke HP na aya paketan orang aja ya Pak ya dari masjid itu aku di seluruh dunia ngomong orang Tuhan apa paketan apa merupakan salah satu alat jajahan ayat manfaat ayat maksud manfaat dalam dipakai ngaji kurang kira coba pada itu tenjelah haji abdi tengah di program makan lantaran ditinggal ayat kita YouTube ngaji tadi macam pakai YouTube ada baik ikut gaul-gaul terima ngaji tadi ayat manfaat ayat saya jadi apa yang alat direct dipakai saya insya Allah saya direct dipakai itu saya maksud ada itu adalah liberalisasi informasi bebas dan nekati itu anu paling bahaya liberalisasi ideologi budaya itu namun budaya pertama cara berpakaian Allah kali ini anak-anak tetangga orang berpakaian anak selalu mengundang kira ya Allah ya Allah ulah kanannya eta kajal-majal biasa kakiai boleh meta jalma geus wani make calana satu kurban make kaos leutik teh penting koper terkurol desa gede-gede paling harum kalau luas diukur itu betul kiai pak kayak makan tiup mah makan tiup ngargaan gitu lah tiup dan itu tiup gelis tiup gelis apa panjang deh langsung sopan dibuat berbuat begitu loba gerak dia yang orang pertama sebelah kita tiup kena kakak bulu mabuk tiup mati itu berideologi tapi pasti turun ke anak dilontar berpakaian rapi dari harapan karena memang budaya kebiasaan ya Allah ya Rabbi pakai kaos letik dengan ketemu menggunakan kaos letik pakai kutuban kayak coba di kedada kita tutupan berkutayaan kita tutupan lantaran pendek di budaya sedang berwalong kita tutupan itu budaya ideologi bebas silakan coba kita waktu polisi itu tinggal anu merok kiai ayo kata tamuana waduh si kiai bingung wain haram ini jam padir dia yang serang pakai pakaian anu selalu mengundang bila isak macet rasul terdesak lobanan kayak matai pokok berpakaian tapi sataranjang rasul tanya kasih hadisnya besar di lobanan umat yang jaga kiri air jangan berpakaian ongkoh tetap sataranjang di antaranya bebasnya budaya berideologi budaya cara berpakaian bebas sudah ayah memakai celana pendek kaos utuh datang ke makai ditangkap polisi awal makan ayam polisi bangun lagi itu para sadaya mantap bebas tak kalakuan bebas cara berbudaya pakaian timbul di lagi eta teh fitnah setan anu pertama diserahkeun ka Nabi Adam diwariskeun ka anak individu na ka zaman nu mana lamun aya di kampung urang jalma anu pakaian ongkot tapi timbul aurat maka eta jalma doang berpakaian tapi sataranjang begitu termasuk kena fitnah setan tinggal anak setan mesti pokok bapak ya
setan karena saya seperti panas. Mangkat apa kita? Itu para sadaya, itulah budaya kebebasan. Jadi ternyata masyarakat Islam paling ketika Pamulang bukan tidak dijajah tetapi sudah terjajah Yahudi dan Nasrani yang dijajah Yahudi dengan 3 kebebasan: liberalisasi investasi, kebebasan berinvestasi, liberalisasi informasi, kebebasan dalam berproses informasi melalui media cetak, media elektronik. Yang paling dekat dengan adalah HP. Itu seperti beban masyarakat rumah tangga acak-acakan gara-gara bebas main HP. Perselingkuhan merajalela di mana-mana gara-gara bebas main HP. Kalau sadar anu katiru, liberalisasi ideologi, bebas cara berbudaya, berpakaian, makan, kadang berminuman, bebas di minuman. KPR itu orang para sesepuh selamatkan umat, selamatkan dulu dan bahaya, giring ke pengawasan hanya dengan ngawas insya Allah bakal selamat insya Allah. Wa idza fa'alu wa